warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana murid-murid kelas 7 anu aya di SMP Wahidin. Kumaha damang? Mudah-mudahan hidup sadaya aya dina kaayaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Patepang deui ya sareng Ibu Devi Sopiati Niar dina mapel bahasa Sunda. Nah, satu acara kana pembelajaran. Di dieu Bu Devi bade ngingetkeun kamu rangkali sadayana anu namina protokol kesehatan ulah sampai hilap nu namina 3M. Naon bae sih Bu 3M teh? Nu kahiji saumpamana hidup sadaya bade keluar rumah, keluar rompok, tong hilap nu namina menggunakan masker atau memakai masker. Sedengkeun anu kadua hidup sadaya kedah rajin mencuci tangan ngagunakeun air anu mengalir. Sedengkeun anu katiluna nyaeta hidup sadaya kudu ngajaga jarak. Rek jeung sahabat teh kudu jaga jarak ulah terlalu deket teuing. Saumpamana bade salim atawa salaman oge, salamna ngagunakeun salam Sunda. Kunaon sih Bu kudu ngagunakeun salam Sunda ulah salam patempel? Kusabab urang kan ayeuna teh keur diuji nu namina pandemi Covid-19. Ku cara urang salam Sunda teh urang teh tiasa mutuskeun tali rantai penyebaran Covid-19. Nah, urang oge kudu ngajaga nu namina kesehatan tubuh. Ku cara minum air putih yang banyak ya. Ulah jajan teh jus atawa es. Nu kaduana urang kudu seueur makan sayur-sayuran jeung makan buah-buahan. Jeung kudu rajin olahraga supaya si tubuh teh tetep fit, tetep sehat. Terus didoping oge kudu namina vitamin supaya imun tubuh urang kuat jeung kebal tina radikal penyakit. Nah, salian tinggal jaga kesehatan, ngajaga protokol kesehatan, urang oge kudu rajin ngadoa. Ya Allah, mudah-mudahan pandemi anu keur menimpa dunia ieu segera berakhir sehingga urang sadaya tiasa hirup normal seperti umumna, tiasa berjabat tangan, tiasa ngobrol tanpa menggunakan masker, tiasa kemana-mana seperti halnya hidup seperti umumna. Nah, mudah-mudahan hidup sadaya dirompok tong hilapnya ngagunakeun masker saumpamana bade misalkan padurek ka warung tong hilap nganggo masker. Misalkan padurek keluar rumah tong hilap ngagunakeun masker. Nah, ku cara eta penyebaran Covid-19 teh insyaallah bakalan cepet rengse. Nah, ayeuna lajeng bae nya murid-murid sadayana kana tujuan pembelajaran. Tujuan pembelajaran tina materi dongeng nyaeta siswa mengidentifikasi struktur dongeng dengan benar. Anu kadua, siswa mampu memahami struktur dongeng dengan benar. Di dieu Bu Devi bade nyebatkeun ngeunaan ciri-ciri anu aya dina dongeng. Coba Ibu bade naros ka hidup sadaya. Aya nu terang henteu naon sih ciri-ciri anu aya dina dongeng teh? Nah, lamun tacan paham ayeuna ku Ibu bade dijelaskeun
Mudah-mudahan hidup sadaya paham. Ciri-ciri nu aya dina dongeng anu kahiji nyaeta caritana pondok atau ceritanya itu pendek. Yang kedua, aya bagian anu pamohalan. Jadi nu kadua itu ada bagian yang pamohalan. Nah, udah Ibu jelasin ya waktu minggu lalu, pamohalan itu artinya tidak masuk akal. Dalam cerita dongeng itu banyak sekali hal-hal yang tidak masuk akal. Seumpamanya aja ibaratnya kayak kancil mempunyai akal dan pikiran. Kayak hewan-hewan bisa berbicara. Kayak manusia bisa terbang. Kayak gunung ditendang jadi, kayak perahu ditendang jadi gunung Tangkuban Perahu. Nah, yang ketiga, dongeng itu termasuk bentuk lancaran dan bentuk ugeran. Yang keempat, dongeng itu anonim. Jadi, dalam dongeng itu tidak diketahui siapa yang mengarangnya. Jadi, dongeng itu tidak ketahuan siapa yang mengarangnya. Sedangkan yang kelima, dongeng mibanda fungsi dan kagungan selaku alat pikeun atikan hiburan protes sosial. Jadi dongeng itu mempunyai fungsi sebagai pendidikan, hiburan, dan protes sosial. Nah, ciri-ciri yang keenam, dongeng di sini adalah dongeng sifatnya pralogis, yaitu mibanda logika anu beda dengan logika umum. Yang ketujuh, dongeng itu sifatnya tradisional. Jadi dongeng itu nyebarnya secara turun-temurun ya. Jadi dongeng teh sifatnya tradisional, turun-temurun. Di dia bisa dijelaskan bahwa dongeng itu bisa diceritain dari kakek nenek, mama bapak, atau paman bibi. Nah, sakitu ngeunaan ciri-ciri dongeng, mudah-mudahan hidup paham sadayana. Ayeuna urang lajeng kana papasingan anu aya dina dongeng. Papasingan teh nyaeta jenis-jenis dongeng. Dumasar kana eusina, dongeng teh bisa dipasing-pasingkeun atawa bisa dibagi jadi sababaraha golongan. Di antarana nyaeta dongeng sasatoan atawa nu sering disebut pahabel. Anu kadua nyaeta dongeng sasakala. Sedangkan anu katilu nyaeta dongeng babad. Anu kaopat dongeng jelema biasa. Anu kalima dongeng para nabi atawa wali. Anu kagenep dongeng pieunteunan. Anu katujuh dongeng pamuk. Lanjut, dongeng sasatoan atawa pabel nyaeta dongeng anu palakuna teh sasatoan serta paripolahna dicaritakeun kawas jelema. Umpamana be bisa nyarita jeung ngagunakeun akal pikiran. Dongeng sasatoan atau pabel adalah dongeng yang pelakunya adalah hewan-hewan serta kelakuannya diceritakan seperti manusia, seumpamanya saja bisa bercerita dan mempunyai akal pikiran. Contoh dongengnya adalah Sakadang Kuya jeung Sakadang Monyet atawa carita si kancil. Lanjut, papasingan dongeng nu kadua nyaeta dongeng sasakala. Dongeng sasakala nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun asal-muasalna kajadian hiji tempat, barang, sasatoan, tutumbuhan, jeung sajabana. Jadi dongeng sasakala adalah dongeng yang menceritakan asal-muasalnya kejadian satu tempat. Contohnya adalah dongeng sasakala Situ Bagendit jeung dongeng Gunung Tangkuban Perahu. Itu termasuk dongeng sasakala ya, yang menceritakan asal-muasalnya terjadinya suatu
tempat. Lanjut. Dongeng babad. Dongeng babad biasa oge disebut dongeng sage. Nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun kajadian atau jelema anu ngandung unsur sejarah. Dongeng babad atau sage adalah dongeng yang isinya menceritakan kejadian atau orang yang mengandung unsur sejarah. Contoh dongengnya adalah dongeng Raden Kian Santang. Tentunya murang kali sadaya pernah mireng ya nu namina dongeng Raden Kian Santang. Lanjut. Dongeng ngeunaan kahirupan jalma biasa atau anu sering disebut parabel. Dongeng kahirupan jalma biasa atau parabel nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun jalma biasa. Dongeng yang isinya menceritakan orang biasa. Contoh yang paling terkenal dalam sastra Sunda adalah dongeng Si Kabayan. Tentunya kalian semua pernah ya mendengar dongeng tentang Si Kabayan. Si Kabayan dan Nyi Itung itu dongeng yang terkenal yang ada di Tatar Sunda. Lanjut. Carita para nabi atau wali. Itu tuh termasuk mite ya. Mite nyaeta carita anu eusina patali jeung kepercayaan masyarakat terhadap bangsa lelembut atau hal-hal yang bersifat gaib. Di masyarakat orang biasanya cerita-ceritanya mengenai tentang Sunan Gunung Jati. Jadi cerita para nabi atau wali itu termasuknya dongeng mite ya. Dongeng yang berkaitan dengan hal-hal lembut atau hal-hal gaib. Nah, ayeuna urang lanjut kana dongeng pieunteugeun. Dongeng pieunteugeun nyaeta dongeng anu eusina mangrupa teladan pikeun manusia, bisa dongeng sasatoan, dongeng jalma biasa. Dongeng pieunteugeun nyaeta dongeng yang isinya merupakan teladan untuk manusia, bisa dongengnya bercerita tentang hewan maupun dongengnya tentang kehidupan orang biasa. Nah, lanjut karena dongeng anu terakhir nyaeta ngeunaan dongeng pamuk. Coba hidup sadaya pernah aya nu mireng henteu naon sih dongeng pamuk? Dongeng pamuk nyaeta dongeng anu nyaritakeun kagagahan atau kesaktian hiji jalma tur biasana aya patalina jeung tokoh atawa kejadian sejarah. Contoh dongengnya nyaeta Wewesan Aki Sayang Hawu anu dicuta tina babad Sumedang. Jadi dongeng pamuk yaitu dongeng yang menceritakan kegagahan atau kesaktian salah satu manusia yang biasanya ada kaitannya dengan tokoh kejadian sejarah. Nah, mungkin itu materi anu tiasa ku ibu didugikeun. Kirang langkungna ibu nuhunkeun dihapunten. Mudah-mudahan murang kali sadaya paham kana materi anu tos ku ibu sampaikeun. Kirang sareng langkungna ibu nuhunkeun dihapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.